Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Santri Gabut. Dan jangan lupa share, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa ditonton dan jangan di skip. Dan jangan lupa juga di share di apa namanya, Instagram Mang. Eta pokoknya malah tanya ho. Ya, turun dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada kepikiran masih lagi. Aduh. Capek tuh ya. Apa mana ya? Sampai teh mana ya? Mana ya? Perasaan agak tadi dia kemarin mencaci neng tuh ya teh neng kunana disebutkan teh kaksian kasih tak kuliah dasar ayah. Oh, iya minta ayah apa teh mencaci neng mencaci neng beli pergeleran itu rasa terpuguh macam kali cicit neng. Assalamualaikum. Aduh, mau dan balas hanya gila si neng tuh neng balas nak. Ayah ini balasan. Aing mah naon makin jadi kasih neng kieu rindu daripada tepung kieu mah mikiran masih neng mungkin apa kan aku tapi aing kangen kasih neng pas ke merek kemang anu alus teh ya nah terus palkan kene mana kita tak ada teh bagian ngaji teh. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun utawi iki iku pasal sawiji hal tetep ing dalam martelakeun asal nu ieu kamari teh nu mana ya? Oh nu ieu tah lain. Oh iya. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Paslun utawi iki iku pasal sawiji hal tetep ing dalam martelakeun syarat wudu. Surutul wudu'i utawi piro-piro syarat wudu iku asyaratun 10. Nah, jadi syarat-syarat wudu teh aya 10. Al islamu sawiji Islam. Nah, ayo ngapalkeun wae lieur teu bisa-bisa. Kemana nu gede? Hese ngan molor nu gede teh ampun abung sing geus bisa pusing nih kak selawatan ning keneh pada abu ku selawatan lagi sadaqallahul azim selawatan Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ampun atuh kali ngopi heula coba. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Galileo